Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min sururi anfusina min sayyiati a'malina may yahdihillahu fahuwa muhtadi wa may yudlilhu falan tajida lahu waliya mursyida. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'du. Hadirin leres kedah gaduh sekretariat nyalira teh tong hariwang ku artos hiji waktos simkuring ngemut yen musuh Islam teh nyaeta hubbud dunya wa karahiyatil maut. Itu musuh Islam. Cinta ka dunya sieun kana maut, itu musuh Islam. Sareng anu ngareksak Islam eta ibu gaduh murang kali istri dipekahoyong ku putra ustad anu sederhana bade ngalamar di perjalanan aya putra menteri bade ngalamar putra ibu nu eta cik mending anak ustad mending anak menteri. Model kitu eta teh ujian menghancurkan semangat jihad itu. Nah, karena itu saya mengambil langkah dalam perjalanan hidup pada usia 35 tahun harita nuju yuswa 35 ayeuna 42 lah. Tong protes ya. Orang yang jernih hatinya itu tidak pernah protes. Nah, waktu itu saya berpikir ini rumah tangga bisa hancur kalau saya mencari uang terus hidup saya. Alhamdulillah tahun ieu rarabi rumah tangga simkuring parantos tahun ke-40 tanpa marah, teu molotot, teu nyentak. Aya kakeheul kanu janten bojo aya. Upami keheul simkuring ge catet bapak-bapak. Simkuring upami keheul kapun bojo tara kedal. Enggal ke ATM atanapi ayeuna mah M-banking. Mohon enggal transfer kapun bojo beres. Ya langsung transfer, setuju bu? Cekek salaki teh. Kenapa? Ketika saya bersodako kepada istri gembira dan saya pun lega kan itu ya. Udah hanya itu obatnya. Apa yang membuat kita marah? Dunya. Icenan dunya teh. Karena memang dalam Islam tidak ada perintah untuk mencari uang. Yang ada membayar zakat. Saya ingin membayar zakat 2,5 miliar tahun ini. Oh berarti tabungan saya harus 100 miliar kan gitu. Jadi nyari uang buat apa? Buat bikin kantor PC, nah kantor anjing. Terus yang eta, yang naon deui atuh sah. Kebayang tuh sudah datang ke sini ke Pak Haji ngawiat ya. 200 juta ti abdi beres di lawang maot teh, seger tuh maotna. Seger pisan atuh. Daripada ayeuna kenceleng lewat di dompet aya 5.000, 2.000 sareng 100.000 nu mana kana kenceleng. Di 2.000 pas lebet 2.000 kana kenceleng dijalikeun maot teh handeuh teh. Ah eta. Uang itu bukan apa-apa. Simkuring ngalaman pisan eta di simpangan Jalan Raja Wali Garuda pas di parapatan teh ya bapak-bapak pura-pura gelo nganggo sedotan irung teh. Yeuna dicolok ku sedotan. Basian. Kurah koreh teu gaduh artos dina mobil aya 100.000. Ah, lebar. Tos candak we pasikeun ka anjeunna. 100.000. Lebar pisan. Ngagorowok eta jazakallohna tarik. Jazakalloh ya, sugan teh nya gelo. Ku 100.000 bat cager. Beres simkuring ngagerentos dina mana eta dinten Rebo kahiji sasi Oktober enjing sateacan prung pangaosan bade angkat ke pangaosan. Nah hate ngagerentos ya Allah sing degantian 1 miliar beres. Ngaos beres ngaos ngopi. Sajroning ngopi sumping sepuh ibu-ibu 83 tahun nyanak artos sakoper ustad eta mobil ustad meni awon gitu nyebut butut ke mobil kaula. Aduh ya Allah
mobil saya itu sampai saya meninggal insya Allah masih bagus. Enggak Ustadz, itu sudah tidak up to date. Nih saya bawa uang 1 miliar kanggo Ustadz. Digantian harita kene ceng aslina. Ya udah saya tolak. Dan jangan sok 1 miliar bagaimana pertanggungjawabannya di hadapan Allah. Atau kanggo jajan Ustadz, pemi Ustadz kersang gentos mobil mah cenah cek sibu teh. Meser bubur seberapa tahunan sok. Kaning karesep bubur teh itu. Ya Allah ya Rabbi, kunaon karesep aki-aki. Bubur teh maklum kosmetik. Sudah tidak punya gigi. Aya keneh ieu mah aya keneh. Moal saya tolak itu uang 1 miliar. Teu ngadeg-deg da jang naon atuh artos sakitu sok. Mangkaning kencering. Wah. Terus riweuh atuh kencering kumaha ngitungna sok. Akhirnya diskusi ya sudah, kesimpulannya bikin masjid saja. Uang itu digunakan untuk membuat masjid. Nah ketika uang itu digunakan untuk membuat di mana cenah, tapi masjidnya Ustadz yang 24 jam. Oh nggak ada tuh, Al-Pagi tutup jam 8. Ini 24 jam. Eta di madrasah Ustadz, karasan simkuring gaduh madrasah yang fa'amma bi ni'mati rabbika fahaddits. Simkuring ngameser tanah, nyalira, ngabangun sang tukang ngabangun mati nyalira. Terus tapi dananya nyalira. Estu diketrukeun 10% karo ropok, 80% ka madrasah. Dugi ka ayeuna 22 tahun eta madrasah gratis. Boarding school aya asramana gratis. Nu milarian kanggo tuang di asrama nyalira, kanggo honor guru nyalira. Alhamdulillah teu dimiskinkeun. Anger kasep. Eta pikeun nasteungeun teh tah. Gelo nyebut kasep wae cenah aya nu kitu teh. Jeung nyebut gelo ka ustad itu. Jadi Masya Allah, hadirin akhirnya ditunjuklah, ya sudah. Di madrasah saya bikin masjidnya. Simkuring 15 tahun kapengker kantos ngalamun, ieu lawang ka madrasah teh nanjak. Tah hoyong teh masjid teh di luhureun lawang. Ngalamun 15 tahun kapengker teh. Sigana pantes mun santri lebet ka masjid teh ngolongan masjid, lebet ka madrasah teh ngolongan masjid, kabayangna teh gitu. Eta mah terwujud. Sok atuh Ustaz tah ieu artosna kanggo masjid, jangan sama saya. Tah ieu aya pemborong. Serahkeun ka anjeunna. Pasikeun artosna tos. Ternyata mudah untuk mendapatkan uang itu kalau kita semua hidup di tengah-tengah hidayah. Sok ibu ayeuna saurang ikrar 1 juta. Kanggo PC. Betul ya, kanggo ranting 1 juta. Dibayar 5 sasih, detu pira tuh 5 sasih sadinten sasih 200.000 dicicil 5 sasih ieu kantor kedah beres tiap 1 juta sok ieu sabaraha urang 1 juta ewang bapak alim eleh ibu kedah gaduh kantor nu sae sok bapak ge nyumbang sami 1 juta ewang tah suami istri kunaon bapak ibu kedah ngantor rieur di imah wae hari cicing di kantor mah puguh teu nyarekan urang. Da laki-laki mah atuh makhluk terjajah atuh di mana-mana ge. Betul tidak? Pagi siang sore cari makan diberikan kepada siapa? Istri. Terus nu dicarekan sa aing. Teu beres teh. Urang teh untung Pak Harirup ge. Aduh ya Allah. Dan penghuni neraka paling banyak siapa? Perempuan. Penghuni surga siapa? Fakir miskin. Sa fakir miskin teh? Urang. Cari nafkah, sudah cari nafkah, berikan ke istri. Miskin enggak? Miskin. Istri magara raya handphone sok. Handphone gaya, tas gaya. Di mana nyekek salaki. Biasa teh. Urang mah kalem we nya, lalaki mah lah beres kalem. Maot teh. Dan kunaon istri para ranjang umur tah eta. Itu pertanyaan besar, kenapa? Karena wanita umumnya cerewet dan cerewet panjang umur. Nyam Israel datang ge dicerewedan non yuk gajeleng deui Israel teh jadi sok nu cari cingeun nu gajang maot mah cicing ngaulang maot. Hadirin, saya ditanya tadi judulnya apa? Siapkan kematian kita. Kenapa kita harus menyiapkan kematian? Geus rek mararawat geus teu kudu rudet ya. Caroge selingkuh jig akang jig derek maot. Betul kan? Naon deui buat apa marah sama suami nu bobogohan deui? Ibu aya nu amek ku pemicaroge bobogohan deui? Hah? Aya?
Saroleha. Dan buat apa marah? Kabayang tuh pas ibu nyentak pas maut, kabayang tuh. Naon saya majarkan bobogohan didinya saya jeung urang Banjaran. Dasar lalaki teu ecrek pisan, dasar si hidung belang kalau pakai maut. Sedih tuh. Jangan marah kalau ada suami begitu. Aya teknik ya, aya teknik. Ada cara, bagaimana caranya supaya kita tidak usah marah tapi suami beres. Kenali siapa kekasihnya. Nah, kenali saha kabogohna beres. Tepangan, ya temui kekasihnya. Ya, sudah ditemui kekasihnya, kenalan. Terus kenalan, ajak ameng pagi siang sore pagi siang, ameng terus sugan genep bulan maulid. Sampai suami tidak sempat lagi ketemu sama dia. Beres, aman, teu kudu rudet. Atau ibu jangan marah karena doa orang yang dizolimi itu diijabah. Tapi kalau marah terjadi diijabahna. Tong amak pokoknya mah. Sampai suatu saat suami nanya, Mama apal? Papa abang sok sering ke Banjaran? Apal. Mama apal? Mama sok sabeca duaan? Apal jeung tukang beca. Emang papa sok ngebose sorangan gitu? Apal. Mama apal eta teh bobogohan? Apal. Nah, mama teu amek hayang diijabah doa. Emang mama ngadoa naon? MBB ABCDDE. Naon MBB ABCDDE? Moal beja-beja bisi comelder diedankeun. Gitu. Geus teu kudu jadi riweuh. Emang mama ngadoa naon? Nu bener teh ngadoa naon? Tos mangga we wilujeng bobogohan. Bisi reuas mun apal. Naon ngareuwas naon? Ieu we lah salah sawiosna pah bageur sayang soleh. Doa mama teh mudah-mudahan papa mun bobogohan pas Noel pas maot. Amin. Beres teu? Beres. Kete manehna teh bobogohan. Mangkaning kabogohna lucu meleuneu. Alah. Ditoel lebar teu ditoel. Ditoel maot. Rungsep. Terus tidak usah pakai marah karena dalam sejarah marah tidak pernah bisa menyelesaikan masalah. Tos sim kuring sareng pun bojo tara ambek alhamdulillah beres. Kapun anak tara nyentak alhamdulillah lalu lulus sakolana. Malihan sim kuring ngagaduhan kabangga rasa kagum kepada istri tercinta. Ieu kedah oge diturutan ku bapak-bapak. Punten Bu, ari nu gaduh kewajiban nganafkahan bapak ibu. Bapak. Ari nyusuan murang kali eta nafkah sanes. Nafkah. Jadi nu kewajiban nyusuan saha? Bapak. Bapak. Ku sabab kurang teu boga ngengken. Betul. Ka istri. Rasulullah Muhammad waktu alit disusuan ku saha? Ku Halimatus Sa'diyah kan oleh wanita yang menyusuinya, bukan oleh ibunya. Itu. Jadi bukan kewajiban ibu menyusui anak teh. Ngan pedah boga kudu we. Dan bapak karena tidak punya ya sudah nitip ke ibu. Jadi harusnya bapak teh berterima kasih ke ibu mun perlu mayar asik tah ka ibu teh. Kamari waktu Juli kamari pas Yusua sim kuring 42 kekeh 42 banget 2 abad gitu ya lumayan. Kumargipan orang mah tara ulang tahun apal teh sakit tuh we. Nah, sim kuring ngajak pun bojo sim kuring teh Pak kapungkur waktu akad nikah tahun 83. Kabang nabung ngawitan yang celengan teras disimpan teu dioprek-oprek teras we nyimpen dugikeun ka Juni kamari. Tas asih Juli dicandak. Wah, print wah udah di print kertasnya teu bisa kudu buku 11 buku lagi ngeprint. Ti anjing di kasenten atuh ngek di bang depikeun ka urang bang lagi sabaraha belas kali heuy. Si Bapak Haji cenah ngagawekeun daripada teu digawe gitu. Geus di print buku. Terus beres di print canak sadayana, canak. Seueur dua malum atuh sabaraha tahun nya 38 tahun. Keresekan pasikeun ka pun bojo.
hatur nuhun parantos nyusuan pun anak nya nu dua tos disapi da pun anak mung dua ngan aya hiji nu can disapi geus tong ngalamun atunya cek urang pikiran teh sing bara resih we atunya cek nikat karudet langsung terus nuhun mendampingi anak dari kecil sampai besar, mengajak menyertai anak saat belajar, nganter ka sakola di mana hareeng di eyong. Matak wajar umi tepati jangkung. Dan ngeyong budak da saudara pun bojo teh geus jangkung, ngan ngariut na bitis. Alhamdulillah. Nuhun nya uminya. Terus naon kunaon bet nuhun-nuhunan eta na mobil duaan dah. Nah bet nuhunan bapak meni lebay henteu. Tak ieu sadayana kanggo umi. Sekedar ucapan terima kasih. Nangis ataupun bojo teh dumareuda. Umi kunaon nangis? Kurang. Didagongkan atau kusimare si eta kurang saja. Berterima kasihlah kepada istri. Aya Pak ucapan terima kasih pada istri. Kalau kita tidak bisa memberikan dia tersenyum, jangan memberikan dia menangis. Setuju? Kalau kita tidak bisa membuat dia gembira, jangan kita buat dia sedih. Benar tuh? Terus ayat suami sieun istri susis banyak sumpah eueuh. Nah wani orang jeung bedogda bener tuh make kampak make bedog sok wani asli. Terus kenapa tuh banyak suami yang nurut sama istri? Kami tidak sanggup melihat air matanya, kami tidak ingin melihat dia kecewa. Dunia perasaan laki-lakinya daripada saya tak kudu cerik mending nurut lah kan gitu. Ibu tanya ke bapak, ibu teh sayang ke bapak, hei ibu teh cinta ke bapak, serius ya cinta. Ibu teh sebetulnya cinta atau ingin menguasai bapak? Rada berat tipis antara kekuasaan dan cinta tah. Jadi hadirin, kenapa saya lakukan itu? Saya mempersiapkan kematian dari sejak baheula. Dari dulu saya siapkan kematian. Da keung atau model al ustad kamari maghrib ngantunkeun ya Allah. Dan saya yakin beliau tidak merencanakan kematian waktu maghrib kamari teh. Katanya si ustad, maut ngadadak gitu kan. Komo ustad itu mah kamari rek mote onang-onang. Ngonang heula, datang ya pada hari kematianku, kan bahaya gitu. Semua mendadak, tidak ada yang bersiap-siap. Nah, karena ayah pemuda kanker nangis stres, kunaon nangis sieun maot. Pemuda kanker sieun maot, urang aki-aki teu nangis darek maot. Kunaon? Begitu menakutkannya kematian. Kenapa kita takut kepada kematian? Karena kita tidak kenal Allah. Namun kenal maka Allah pasti sono, diajak jihad pasti siap. Perang yuk, naon ngabela naon? Al-Islam, siap, langsung. Kunaon orang teu siap? Karena kita tidak kenal Allah, malah males ketemu dengan Allah. Ibu sono ke Allah? Halo? Pak sono ke Allah, Pak? Maut atuh? Gini, ini ukuran keimanan. Mending maut sore ini dijamin ke surga, mending maut 20 tahun dijamin ke surga, pilih. Rada berat ya. Hari urang mah nu sarole mending ayeuna we daripada jelas ke surga mah. Eta ge lain ikhlas-ikhlas teh. Serudet ku situ. Nu di mah yang cinggarong lain tapi nyakar hayo we. Nah jadi ada kondisi yuk urang siapkeun pupus urang. Pan aya nu nyiapkeun kain kafan teu kedahkeun eta mah kumaha nu hirup. Aya nu nyiapkeun tos nyiapkeun makam kapling teu kedah jang nu kudu hirup eta mah tugas ibadah nu hirup. Da eta mah fardu kifayah ulah urang nu nyiapkeun ku anjeun. Simkuring kaleresan rorompok teh kirang langkung 150 meter ka makam. Pun bojo naros nah apa bumi teh becaket kana makam. Meh mun eueuh nu ngantirkeun bapak bisa lempang sorangan. Nya meh teu nyusahkeun batur. Di mana aya nu maot teu nyusahkeun nya geus sudah itu mah kewajiban yang hidup.
teu kedah riweuh. Dor masyar kain kafan. Model kamari sim kuring teh ka Cianjur ngintun kain kafan aya 15 roll. Sugan teh matak bakal seep henteu nyesa. Ka mana sesana kain kafan? Jang simut. Nah, simut ku kain kafan meh gampil cenah kari ngagulung beres. Nya kumadinya lah. Sudah, siapkan kematian itu dengan akhlak mulia ya. Sok sing saroleh. Karena yaumun la yanfa'u malun wala banun illa man atallah biqalbin salim. Suatu saat nanti tidak ada gunanya harta anak kecuali pulang kepada Allah dengan hati yang sehat. Tah model kencreng kieu liwat. Kesian ya 2000. Dijali ke maut. Saya yakin kaduhung komo nungan ngaliwat tungkul makan celengna. Aing mah kaduhung teu geus nya atuh udah lebar jang udud tadina. Nggak usah lebar-lebar. Omat, ulah dieusean kudu ngolotrak. Tidak ada gunanya harta, tidak ada gunanya anak. Sasi Oktober oge kamari pun lanceuk raka ipar ngantunkeun kanker hanya 1 bulan kanker maut. Dan beliau sudah siap. Pas 1 bulan jadi anak kanker teu naon lah da anger dirinya maut urang maut geus nya sarua mautnya paling pilang ge nyeri paling ge nya anggap eta masih siksa neraka siap gitu beres pisurgaeun kan eta putrana Pak ngeukepan bapana waktos mayunan sakaratul maut lakinu saur sim kuring teh ka barudakna lakinu mautakum talkinkeun rek mararaot teh kan aya pemahaman talkinkeun jalmi nutos maut atuh talkinna di kuburan aya apa gitunya aya sebetulnya siapa yang harus talkin kita siapa yang akan meninggal bukan dia yang sedang berbaring sakit pan ieu bade maut talkin ti ayeuna sepanjang jalan la ilaha illallah la itu saya lakukan kapungkur sampai ayeuna subhanallah alhamdulillah la ilaha illallah akbar terus saja jalan eta teh tadi ge lembut ke jalan tol keluar Muhammad tuh lempeng terus la ilaha illallah subhanallah alhamdulillah la ilaha sambil meminta kepada Allah nauzubillahi minasyaitonir rajim a'udzubillahi minasyaitonir terus da kedah atuh berlindung ke Allah tina godaan setan naon margina da teu apal teh setan keur ngadog-godaan teh sok ayeuna di antara ibu-ibu keur kagoda ku setan nanya si ustaz dia biasanya sok nyeceramah tentang nyandung ayeuna henteu aya teh nu ngarewas kitu godaan setan teh aya deh, emang orang mana gitu sih tadi asa copet nu kamari cenah. Siga copet nu kamari gogoda yuwas wisufi sudurin nas. Siluring kapungkur kitu. Subhanallah alhamdulillah. Aya nu geulis liwat subhanallah. Subhanastagfirullahalazim masyaallah gitu. Ayeuna teh kitu. 42 tuh. Geus ngarasa kolot. Subhanallah alhamdulillah la ilaha illallah Allahu akbar aya nu geulis liwat nauzubillahi minasyaitonir rajim da eta teh jurig jang urang mah nya sok Kang kabayang teu urang keur ngopi di tempat ngopi di kafe calik nyalira sumping nu lucu ngaliwat terus langsung urang ngareret pan ku nu lucu mah tret lalaki gitu. Pas ngareret anjeunna nyapa Akang bari ngiceup ka urang ngageter teu Akang rek nyebut neng ge ne dan urang teh geus aki-aki geus kolot di kitu-kitu rudet teu matak nauzubillahi minasyaitonir rajim da eta teh setan yang urang teh atuh yang kecewas-kecewis yang yuwaswisu fi sudurin nas kadang-kadang istri teh suka sombong tanpa perasaan dan keluar meni geulis pisan pan kacida nu kaganggu saha lain pemuda ada pemuda mah baturana lah lucu urang kolot aduh mun sini nih siga kitu aduh gitu. Tidak jarang itu aki-aki keur mapah tidak gor karena tiang listrik karena itu tidak boleh wanita tabarruz ya menghias diri berlebih tidak boleh geus mah lucu gerak disimpenan cika-cikana irungna alah kiceup-kiceup atuh urang teh penasaran ningali pan gitu kan bahaya tuh teh non cita-cita teh bahasa Indonesia na
Unang-unang. Unang. Kunang. Tuh. Jadi kita coba untuk membersihkan hati kita, mempersiapkan pulang. Di antara cara membersihkan hati, simkuring badai ngajak ya di era resesi aina saur Jokowinya. Orang teh tos resesi aina teh, ayo kita lawan resesi. Sok Bu, gerejara ranji nah teh. Saya mau nyumbang buat Persistri ini, buat sekretariat ini sebesar 1 juta selama 4 bulan. 250. Sok 1 juta ewang. Bisa? Bisa. Tong ngerasa miskin karena bersama kita ada Allah yang maha kaya, guys. Mun pedit kene berarti nganggap miskin ke Allah. Setuju? Kabayang tuh sih. Orang duit di mana? Hari ti Allah teu dianggap. Cianjur gempa teu aya nu ngabantu, misalna teu aya nu nyumasian tuangan, teu aya nu masian naon ya pokoknya tidak ada bantuan lah. Kalau Cianjur tidak ada yang membantu, orang Cianjur tuang kene teu? Tuang kene. Teu aya nu nyiapkeun tenda, teu aya nu nyiapkeun simut, teu aya nu nyiapkeun jaket. Orang Cianjur tibra kene teu? Nu kedah teu damang, nu kedah sehat. Jangan pernah merasa rizki itu dari kita. Tidak, kita tidak pernah mampu mencari rizki. Simkuring pengalaman atuh da eta madrasah dari ruas satu ningali catatanna dugikeun ka tahun 2020 catatan keuangan madrasah 18 miliar. Di mana cok? Sendiri, tidak ada donatur, tidak ada. Ustaz Aceng sering sumping ka ditu ngadon botram. Sugan teh ngajar henteu botram. Ustaz bosan ngajar wae geus di dieu we, terus ngaliwat botram. Ustaz UU tahu Suhendar sering ka ditu ngadon kitu we. Cik ikan bakar. Oh, gitu. Insyaallah jamaah di dieu pamitos perengseng ke. Kantor PC urang ngaliwat di madrasah. Asli ya Mas sanes ajak Jawa, ajak Dudi. Nyana. Nu ngaraos sepuh tong ngiring isi ruas. Itu. Ya, karena itu kita harus selalu merasa muda ya. Jangan merasa tua kan. Yuswa 70 udah asa ngoraken. Buktina naon? Buktina umur 70 tapi masih aalepis. Aki-aki lagi pisan. Nah, sudah bersihkan hati kita, bersihan. Kan harta mah orang picenan karena dengan harta kita jadi kotor. Aya pegawai negeri gedung mobil BMW 2 jeung Mercy hiji langsung urang teh sudon. Hanya pegawai negerinya boga korupsi eta, boga BMW, boga Mercy. Duitna sabaraha gaji pegawai negeri? Menang maokna kumaha eta cara maokna kitu. Jeung suudon nganggap korupsi ka pegawai negeri nu beungar model kitu. Sanu apa? Buahnya gig, bener. Jeung nganggap korupsi sagala. Teu apal urang anjeunna nyagikeun. Jadi pokoknya beberes salahnya hati kumaha Ustaz cara meresan hati teh ya Allah ya Rabbi wa syari'u ila magfiratin mir rabbikum sok gera-gera giro istighfar. Artinya apa? Bersegeralah mendapatkan ampunan dari Allah. Artinya apa? Sensitif terhadap kesalahan sendiri. Ieu mah kesalahan batur orang sensitif. Si etanya korupsi, sambonya eta Chandra Putri benih sensitif kan kesalahan batur ari di urang teu aya kalepatan ngabring beresan tuba liman saghalahu aibuan uyubin nas bagja jalmi anu sibuk meresan aibna ku anjeun daripada sibuk ngomongkeun aib batur kan suami ngaco antep cukup urang mah wa ma'alaika illa balaghul mubin hanya menyampaikan sejelas-jelasnya. Bapak tong ngaco salah teu robah antepkeun reka neraka kumaha dinya beres teu kudu jadi riweuh betul. Suami ngaco antep, suami selingkuh antep, suami pulang kantor di pipi ada lipstik. Juara tah di pipi suami ada lipstik, marah jangan. Ibu resep dibohongan teu? Marah kalau dibohongi, marah. Suami di pipi ada lipstik, mun ditaros jawabannya jujur mual. Wah, pasti bohong. Karena pasti bohong yang orang teresep dibohongan, terus apa yang akan kita lakukan? Tanya ulah antep, ulah. Suami pulang di pipi ada lipstik,
tong ditanya sampeurkeun gaplok beres. Teu kudu riweuh. Ya. Ulah kita kumaha mun pas digaplok pas maot. Pembunuhan kan gitu. Jadi harus bagaimana atuh? Tos saya sampeurkeun Bapak sayang, Bageur, Soleh, Asep. Si bintang 7 ya mah. Kunaon bintang 7 mama Bapak teu barieur. Ubat lieur tah. Ieu tisu basah sayang hapus eta dina pipi. Naon mama? Eta lipstik. Meni goreng bibir teh. Kunaon? Aya dina pipi siga donat buet bulan. Eta teh bibir naon? Nih, pakai tisu basah hapus. Kira-kira carogena udah wasen tuh? Alah sia hafal. Tah ieu sayang nganggo taneuh saeutik. Nah, najis. Kira-kira rudet tuh tah. Tidak usah marah, tidak usah marah. Dan tetap saja perlakukan suami mesra, Bu. Meskipun ibu tahu suami keur ngaco, mesra aja tetap. Jangan jara riji pening. Nggak usah. Perkosa. Iya, kenapa? Supaya dia tahu bahwa kita tuh butuh kamu. Aku butuh elu, tau nggak? Tapi kan memang Bu, kalau bapak nikah lagi dia dosa. Sudah ibu pun ngalarang. Dosa tuh kalau ibu nyarek. Malah aya pendapat begini, pilih saya atau dia. Ini juga kampanye. Sing lucu Bu, supaya bapak tidak kemana-mana. Ya, catat tah, hei ibu-ibu yang muda, komo inu anom tak. Dan semua ibu di sini harus merasa muda. Kalem. Aduh, orang kudu ngasang orang gitu. Mohon, kudu ngora. Alhamdulillah. Mending awet cantik, mending awet muda. Halo? Awet cantik, cek kolon. Cek ngora. Mending awet gelis, bahaya awet muda mah, bahaya. Kabayang Yuswa 80, Rarai 30. Pas mentas di jalan raya Banjaran atuh. Aya pemuda, "Neng, mentas?" Sumuhun. Kira-kira ngagajelan moal tah. Ngagajelan lewat kelas ya. Nini. Sudah. Mending awet gelis. Bapak ingin istri awet gelis, Pak? Sing jelas Pak ulah diantep. Kita yang dapat dia. Selera kita ada di dia. Jaga selera itu, cintai sampai akhir hayat. Sehingga pada saat istri meninggal dan suami masih cinta, surga itu buat istri. Kurang diindah-indahkeun anak. Di papantesna kurang mama asa keciri rada goreng. Kunaon gitu papa? Cik ya, pakai baju ya, cobaan. Papa geus meuli nu alus anyar ya, 3 galeri terbaik di Bandung. Pakai 3 jam dangdan. Pas keluar anger. Jangan komentar macam-macam mun anger. Kekepan eta bojo. Nggak apa-apa mah. Yang penting perjuangannya. Kan bahasa motivasi atuh. Cik cobaan mah make helm full face. Helmana nu nurung. Tah ieu siga Rosi ya. Mama siga Rosidah. Beres. Jadi kita Pak yang harus mempercantik istri teh. Kurang ieuna, kurang gelisan, kurang ituna, kurang gelisan, kan itu ya. Ku urang Pak ulah diantep, ari urang hayang nu gelis, ari neangan kanu sejen, geus nu aya urang dandanan. Sepakat Bu? Mama, 5 juta skincare. Setuju? Iya 5 juta di pedicure, manicure. Beres. Kela sayang, ulah waka angkat. Aya naon deui Bageur? Kamari papa ningali mama main badminton terus kamari mama nyemes pan nya terus nu ngagajelang beteung nyaho. Lain kok betul mah dicemes teh kok ngagajelang ieu beteung nu ngagajelang. Teu bisa. Ya 50 juta beresan beteung. Beres. Itu bakal luar biasa tuh. 60 juta saminggu ngagurilap moal. Ngagurilap. Da Sahrini ge moal geulis mun hirupna dina got. Ya udah. Kita yang membuat dia cantik. Sayang, perlakukan dia fisiknya, perlakukan indah hatinya. Usahakan dia selalu tersenyum. Istri teh, kan cantiknya istri teh pada saat senyum. Kita bikin aja selalu dia senyum. Sudah rumah tangga kita ganti dengan istilah rumah canda. Teh saya mudah.
teu hese. Tadi anjing-anjing. Pak tuang, siap. Nyandak pun bojo teh tara dina meja sim kuring mana da teh. Tara pernah eta ge dina meja carekan turun sia. Urang nagong da meja kan tepat. Meni malotot. Diuapan ku pun bojo. Uap ka hiji aman, kadua aman, katilu kagegel. Alah umi hoream nyapek pang nyapekeun lah. Eta pun bojo teh imut. Si eta meni si sayang hakan. Indah rumah tangga itu ternyata, padahal kami sudah sama-sama tua. Bisa tetap mesra, bisa. Kan memang kamari mah dosa tah. Tengah wengi pun bojo nuju tahajud sim kuring ngagoler digedengeunana. Ini gelis cik sim kuring teh. Atuh batal sih eta salat. Da GR. Aduh eta menyaan dosa eta mah. Tapi dosa mesra. Kenapa? Karena istri mah dosa pinarakaeuna teh ya Allah. Pi surgana cukup taat ya, menjaga diri, saum, salat, surga sudah. Istri mah. Tapi dosana ge ngabring, gibah. Pameget matara gibah. Nya pernah membicarakan istri, tara kita mah dijaga atuh rahasia istri teh oleh aslina laki-laki mah. Kalau perempuan mah tentang suami aing boga salaki gelos ya. Gitu bahasana ge nepikeun ka gelona itu. Bahkan gibahnya sendiri. Suami lagi nyenyak tidur keur tibra-tibrana ibu gegugah tengah wengi ditetep carogena teh. Mun baheula jadi jeung si Kang Dadang mah yang gak salaki lah geduk gitu. Aduh eta sukuna meni siga ban pacul tril ya. Roromeheun. Jeung lagedo ya Allah. Terus we ngacebrek eta aya nu kitu teh. Pameget mah tara aslina iroh tara. Kunaon tara istri bojo nuju tibra bapak kantos gugah kantos netep ku kanyaah kantos malih ngaduhunkeun nuhun ya Allah. Begitu baiknya dia setia nuhun ya Allah sok mangdamelkeun kopi. Gitu kalau indah-indahnya tuh gitu laki-laki. Tapi mun keur keheul kanu janten caroge teu kitu. Tapi juga teu panjang-panjang teuing da tara ngecebrek. Ditetep bojona teh. Hanya 3 kata. Hirup kene. 3 kata pirage saeutik aing hayang ganti kalau hese bisa. Nah, bersihan hati dengan cara mari kita sibukkan diri kita dengan sensitif terhadap kesalahan sendiri. Banyak kan merenya kita punya salah ya. Dan umumnya salah-salah itu menyangkut materi umumnya. Dah kita beresan lah materi. Ya gaduh artos langkung enggal ka persistrikeun ranting urang meh geura beres. Langsung arsitekna ngagambar. Ieu teh kumaha ieu teh? Langsung ibu-ibu ngacung. Kami rombongan emak-emak ingin kantor persistri 4 lantai. Bikin 4 lantai, aya nu ngantor nini. Ngariung di handap. Mak teu kaluhur cangkeun. Matak tergantung mun pemudi tah 4 lantai oke. Nini mah cukup tanah 1 hektar kantor saeutik beres. Teu kudah 2-3 lantai kaluhur teu kage ditinggalkeun lah. Aya rerencangan teh sim kuring gaduh rerencangan bumina 3 lantai da putrana harita seueur. Ayeuna tos darayam urang kalina tos mararisa. Kan tunduaana si bapak jeung si ibu. Kusim kuring dilongok Kang Damang Ustad alhamdulillah ieu bumi mun ageung ki alhamdulillah sok kaluhur tara terus di luhur saha atuh juri gue terus nama juri gue da sok kokolot terakan di luhur ahkeun urang nyobat jeung juri gitu mending salantai bumi memberi kita lega 3 hektar we bumi saeutik urang di mana urang teu tiasa mapah kana kursi roda ge aman kan ari ngampar mah nya. Terus kursi roda nu nganggo mesinna air eking.
beres bapak jeung nini balap resep sigananya. Ya Allah, indah. Tekuduri wah dibikin asik aja hidup mah. Nah, mari kita sensitif terhadap kesalahan diri. Ibu pernah berbuat salah kepada suami? Sering istighfar. Kantos ibu bapak nyuhunkeun kopi, ibu terada talangke. Ulah atuh sering mah. Cuk bapak-bapak sering cenah. Tara henteu seringan hilap. Pun bojo waktu satu acan sim kuring Yuswa 42 kamari. Keke welah. Eta pun bojo ngahaja bu kursus barista. Ngahaja. Diajar ngademel kopi malihan meser mesin tah sok kitu tah mesin cappuccino naon. Umi muka kafe terus yang naon atuh diajar nu kieu. Pan bapak resep ngopi. Terus nyejang bapak. Nah buat saya daripada bapak di kafe nangkring pak mending di dieu ngopina. Nah hate kenging di kafe geus kolot nyaho cenah kitu. Ya sudah geus teu pantes gitu teh. Ya sudah. Nyerolompok we ngopi teh. Beres we. Karesan sok disuplai kopi ku ustad. Saha duti Cipada teh tah raos kopina. Tos. Sareng kopi Banjaran. Juara eta. Nu wine tos. Juara hiji. Beres. Bersihan hati urang. Wasari'u ila magfirati min rabbikum, urang bakal ngengingkeun surga. Wal jannatu arduhas samawati wal ard. Surga teh legana seluas langit dan bumi. Ada sudut pandang yang lain. Surganya di dunia dan di langit nanti. Akan ada surga itu. Ibu bahagia enggak? Pak bahagia enggak punya anak nilai matematika 9? Bahagia tuh? Bahagia. Saya tidak. Pak matematika ning 8 dosa. Dosa naon batur mati lu opatkeun batur ka neraka ente ulah nurun-nurutan. Nah Bapak 8 matematika dosa-dosa karena Anda tidak konsentrasi sampai Anda salah 2, betul? Dan matematika mah ilmu pasti atuh 2 tambah 2 4, 3 tambah 3 salapan teu meunang robah, bener? Ahli hadis nu ngariwayatkeun hadis, salah we saeutik ngalandi batur. Batal teu hadisna. Saya lagi mencari hadis, sebut ieu teh Bukhari. Mencari hadis, datang ke satu tempat, ada Kang Ahmad. Ahmad, aya bae jaboga hadis aya cenah. Iya. Oh, Masya Allah. Datang babaturan si Kang Ahmad, Kang Asep. Si Kang Ahmad langsung ngalah, "Hei, Galing." Ngalandi pedah Galing. Mad, siap. Nah, itu hadis sah keneh teu? Langsung batal, harus sempurna. Makanya di era ahli hadis umat Islam luar biasa jaya. Karena apa? Tidak ada kesalahan yang disengaja. Ada orang pernah aja ini matematika penting salapan bunga harus 10. Saya belajar faraid penting nanti 8 salapan gitu beres lulus diangkat we janten ustad. Terus boleh tidak saya mengeluarkan fatwa hitungan faraid sementara dalam pelajaran saya hanya punya nilai 8 atau 9? Boleh nggak? Tidak boleh, harus 10. Nah itu, kunaon umat Islam sekarang menjadi umat yang kalah karena menganggap bahwa nilai matematika diantarananya nilai matematika salapan teh hebat. Padahal tetap dia khianat terhadap amanah dari Allah, amanah konsentrasi. Bapak tidak senyum kepada istri, dosa tuh. Supaya bukan salah kita seri-seri. Kamu urang sih, boga pemajikan jebi we ka urang teh. Lain jebi pemajikan maneh mah cameu. Oh, sugan jebi. Eta urusan fisik tah. Ahli hadis ngobrol nu kieu teh sah tangga hadisna. Ya kan? Itu. Harus sempurna. Sok Pak, da tidak salah tuh ngobrol kunonya Bapak jarang ngobrol ka ibu. Da tiba heula dicarekan wae. Ngobrol ieu salah, ngobrol itu salah. Mah tadi si eta di payunan dirinya depan pabrik naon tadi dinya. Aduh ya Allah. Aya truk nabrak angkot, eta mah angkot bubuk hulu kenek jeung supir papisah sia. Serius si bapak teh ngadongeng. Si ibu lempeng teh tiis bari nyepeng WhatsApp. Oh ya? Aduh eta mah getih atuh bolo-boran.
tah matak pa nyetir teh tong macem-macem kade ulah semua main siap ibu bapak mah da hari nyetir teh sok rataratin siga supir angkot ya har urang nu ngadongeng urang nu kacarekan aya nu kitu seperti ini. Suatu saat seorang suami nanya sama istrinya, mah kalau papa meninggal mama mau apa? Ya mama mau aya rezeki keneh bade nikah deui. Doakeun ya pak sing solehnya mahnya dapetin nanti suami yang baik yang bisa membahagiakan lebih dari papa, insyaallah sok didoakan ku papa, amin cek gitu cek ibu ayeuna ibuna nu nyaros ke bapak kalau mama meninggal nya sami meureun papa ge nikah deui mun aya rezeki mah nya da dudunya mah geus siap-siap kacarekan urang rudak jadi lalaki mah geus lihat mata wajar teu nutung-tungna hoream ngobrol wajar jadi bu ulah bae carek ka bapak mah iya aja lah tos dugikeun ka ayeuna banyak bapak-bapak mun ditaras pak kopi cangkir gelas gula ulah sakumaha kopina tuh datang sateko gitu engko aya nu kitu efek eta teh ibu bukan bapak Judas bukan dan di pos ronda mah bapak teh capetang di payuna ini bu hoream gitu kenapa udah sering kacarekan sok ibu sing geulis ya bu ya supaya bapak juga tidak rudet ku ibu geulis di ruang tamu ibu jadi teman ngobrol yang asik buat bapak kalau ngobrol teh hey bu kalau ngobrol dengan suami ekspresif. Oh ya, papa. Aduh, Gusti, papa tadi ngodeg anjing. Terus anjingnya digegel sama papa. Kan meureun indah meureun. Kira-kira suami panjang umur tadi gitu kan. Panjang umur. Da urang mah kadang-kadang urang ngobrol si istri mah terus saya nyepeng handphonenya. Pan geuleuh teh. Mulai nanti Bu, ketika ada suami simpan handphone, simpan semua yang dipegang oleh tangan, langsung ekspresif ngobrol ke papa. Aduh tadi macet, masya Allah papa macet, Gusti karunya ting enggal aniprek bersimpuh di hadapan di kaki suami enggal pijit cangkelnya panjang. Itu pun bojo eta mah langsung meseulan kusim kuring teh sok diusapan pun bojo teh karunya mencetan. Umi menuki teh dua hiji kenca hiji katuh. Dia mempercantik diri dengan enak, cantik di ruang tamu, taeta. Siap, Bu? Jadi teman ngobrol bapak paling cerdas. Ka mana Ceng? Balik Nah, begitu balik deui urang ngobrol heula. Mau enggak mending jeung pamajikan. Nah, pamajikan urang ngeunaheun teh ngobrolna. Ngeunaheun kumaha? Pinter si eta teh. Urang ngobrol motor ngarti, urang ngobrol bola ngarti. Pan aya suami ngobrol bola we diobrol-obrol. Jelema garelo tabal hiji diparbutkeun wah gawe. Eta istri aya nu kitu, aya teh. Jangan Bu ketika suami ngobrol bola tanggapi, ngobrol motor tanggapi gitu. Itu cantik di ruang tamu, singgelis dan ibu banyak membaca ya. Supaya wawasan luas ngobrol dengan bapak asik dan bapak akan cerdas. Itu. Siap Bu? PR ya, PR. Nah. Siap. Dan ibu harus punya perasaan kalau menyiapkan sesuatu sesuaikan dengan selera dia. Cek bapak teh, mama mani pahit teuing kopi teh. Mana cukup atuh sakieu mah, tah eta teu beres. Tapi memang perempuan mah tidak berperasaan dah. Iya. Sok tah anak kecil tuh ya, baju putih anak kecil, dihuapan ku ibuna. Jeung dihuapan ku bapana beda. Mun dihuapan ku bapa mana mah A, D, A. Papa, pedes. Oh, nya pedes. Ya udah papa ganti ya. Sebentar, tunggu. Nah, huapan bapak. Ibu teh kitu. A, D, A. Mama, pedas. Itu atuh sakieu mah. Memang tidak berperasaan wanita nya. Eta sugan nawar tukang sayur ke peting jarungkel atuh tukang sayur pingsan. Pan urang mah nya pameget mataran nawar mang eta sabaraha kangkung? 5.000 Pak, meuli 2 lembar paling gitu. Petik 2 cukup. Istri mah sancan, wah doti Allah ge gratis atau kan gitu. Nyung mamawan kitu deh aduh. Ya Allah, cik Bu, tumbuhkan perasaannya sedikit aja buat kami.
Sok di mana kulam simut digulung ku ibu ku bapak. Nah ibu nu ngagulung simut bapak mah buligir we nya. Teu disimut ngaku lah. Gitu. Urang jeung teu wani nyentak ke bojo teh eta gulung ini siga kepompong gitu. Gitu. Ibu cantik di ruang tamu, cantik di ruang istirahat. Sok ketika tidur teh sing lucu, boleh punya daster banyak? Harus. Ulah anger daster teh eta. Komo eta daster kampanye Kang. Gambar Jokowi, Prabowo. Kan tidur teh suami istri harus berhadap-hadapan meureun. Eta mah aya rerencangan nga WhatsApp. Ustaz aing jeung pamajikan sare kunaon asa sare jeung Prabowo. Dan dia pakai daster gambar Prabowo atuh. Kacau mangkaning sarua awakna teh. Aduh, rudet gitu. Jadi nanti mah sesuaikan Bu daster dan spray sesuai dengan hobi suami. Ya. Suami suka motor besar, spray gambar bengkel. Nah, baju ibu gambar onderdil, bener tuh? Cocok tuh? Cocok. Suami atuh resep di pasar, atuh ibu gambar buah-buahan, sayur, naon we. Bonteng, bawang, segala rupa aya. Udah, lucu itu. Udah ieu suami seneng motor besar. Tato lagi gambar motor atuh jeung kareta tabrakan. Wah, pan gaya tah. Ari spray gambar Tweety. Tweety Nur Hayati. Bukan Tweety itu kan anak hayamnya. Anak hayam baru leud koneng. Spray Tweety atuh boga bobot teh si bapak teh. Ai ngimpi digemrong anak hayam. Pan berat eta teh. Sok nyabunya sing geulis cantik di ruang istirahat. Tapi dah Ustad jang naon geulis-geulis si akang nage tara mandi sore meni mulek teh. Sok bararau kenal pot. Aya nu kitu. Tekedah dedepeun tekedah hariwang. Kalau suami tidak pernah mandi sore, apa yang harus dilakukan oleh istri? Semprot ku parfum sawak-awak urang, gulung salakina, seungit insyaallah. Sepakat? Geus teu kudu jadi riweuh ya. Ya Bu ya, dibawa asik aja tos. Terus di kamar ulah anu ngagara rantung, tah catet. Bapak tuh ingin protes ngan teu wani. Sieun dicekek. Ya. Jadi jangan anu ngagara rantung geuning aya anduk sarung. Leheung anduk sarung. Ya jeroan sapi, jeroan domba. Digararantungkeun di kamar. Cik atuh meskipun sederhana kamar kita teh sing bara resih gitu. Ya kan? Nah, cantik di tempat istirahat. Terus cantik di tempat makan. Makanan tidak perlu banyak, di tengah ceplok nogtos cukup. Hiasanana we gulai, sate. Eta beres. Ibu suami pedit, upami gaduh caroge pedit. Ibu terkedah nyuhunkeun ka caroge, ibu naon sing lucu. Dugikeun ka carogena nyangem kieu. Teu pantes nu geulis kieu ngan beres 1 juta sabulan. Kudu 2 juta kieu mah. Oh. Ibu makin cantik. Teu bisa manya 2 juta jang nu geulis kieu. 4 juta. Ibu teh makanannya enak masakannya. 4 juta nu leuwih hade batan rumah makan Padang. Nu kieu mah gajina honorna nafkahna kudu 8 juta. Suami makin kerja keras karena istri makin cantik tah eta. Kunaon suami makin kurang saja memberi nafkah kepada istri, da beuki ka dieu ibu beuki teu ngeunaheun. Usahakan setiap bapak masuk kamar teh bapak terpelongo ruas melihat istri. Saya sering gitu masuk ke kamar. Sleeping Beauty. Princess, udah lucu atuh. Ngegoler atuh ngejepat ya. Princess Sleeping. Ya suami yang tidak gitu pas masuk kamar. Wah si beruang kutub sare. Ya anu kitu tah. Bala si eta ngarengkol namanya pantas. Nah, udah Ibu ya. Surganya di mana? Di langit dan di bumi. Kalau akademiknya matematikanya nilainya A dan seterusnya ya, pelajarannya bagus, terus pergaulannya bagus, kira-kira sukses tidak? Sukses. Jannah, ada jannah di dunia, ada surga di dunia. Sepakat? Yuk matematika dan lain akademiknya nilainya A, tapi teu bisaeun gaul. Gagal. Ustadz, suami saya gila kerja, Ustadz workaholic cenah. Oh ya? Iya Ustadz, pulang kerja langsung buka laptop. Pulang kerja buka laptop. Hayo laptop kita dibukaan Ustadz, saya kesel sama suami saya. Ibu nggak usah kesel. Kunaon? Kumaha gitu, sing kreatif kumaha sih eta hayo wae kana laptop. Geus ibu ke pasar baru, meuli kaos.
Terus nu gambarna laptop. Ngagoler we di meja laptop bapak. Pas bapak rek buka laptop, hei, gitu. Ningan iya laptop teh, towel. Nah, beres. Geus teu kudu jadi riweuh, banyak cara kreatif untuk bisa menyelesaikan masalah. Punten Pak, aya masalah? Halo, adakah masalah? 2 tambah 7 kali 8 kali 273 kali 5 kurang 2 kurang hiji. Itu masalah tidak untuk anak kelas 1 SD? Masalah. Kunaon? Teu bisaeun. Bener? Itu masalah nggak untuk anak kelas 3 SMA nu jago matematikana? Tidak. Kunaon? Bisaeun. Kan itu. Jadi masalah itu apa? Soal-soal yang tidak terjawab karena tidak ada jawabannya. Jadi masalah itu apa? Jang nu teu bisaeun. Setuju? Aya masalah. Ya sementara ini saya belum bisa semuanya. Aya saeutik tah gitu. Ustad pun bojo cerewetna moal aya Ustad. Masalah? Tidak buat laki-laki yang kreatif. Kumpulkeun kenari nu keur naon? Nu keur naon sih nu disada teh? Bacel naon? Gacor tah. Kumpulkeun di kamar, gantungkeun genep. Mamah ngobrol jeung kanari. Pan rame guys. Beres. Kamar mama pindah ka payun caket pagar sugan bangsat sieun. Udah teu hese. Hari istri cerewet teh bahagia, aman. Aman. Da rata-rata ulas ya si mana teh leuwih ti ngagogog dah. Dah. Itu. Dia akan mendapatkan surga di bumi. Bahagia, akademiknya bagus, sosialitanya bagus. Kan gitu ya. Siapa? Uiddat lil muttaqin, diperuntukkan untuk orang-orang bertakwa. Saha anu takwa teh? Anu akhlak mulia teh hanya untuk Allah saja. Kunaon ibu meuni bager? Lillah. Kunaon bapak milarian nafkah? Lillah, karena Allah. Itu akhlak mulia. Jadi takwa menurut versi saya, sudut pandang saya, takwa sama dengan akhlak mulia. Nah, kita berakhlakul karimah. Ibu kunaon nutup orap? Kutiung. Lain maksudnya niatna ya saya ingin Allah ridho. Ada suami yang tidak suka istrinya pakai kerudung. Kunaon Kang bet dicarek eta pamajikan make tiung. Atuh da Ustad urang unggal balik lepek si eta rambutna teh. Gampang lepek mah sasak deui we. Balikeun deui. Geus make wig beres. Kenapa harus riweuh lepeknya? Banyak suami yang seperti itu. Sok karena itu Bu rawat. Samponya harus bagus ya Bu ya. Supaya bapak teh pas ibu dibuka teh zengzz. Nah, gitu. Ulas pas dibuka teh lepek pisan. Siga hayam kecemplung. Pokoknya singgelis lah. Cantik di ruang tamu, di ruang istirahat, di ruang makan, jadi master chef. Kenapa Bu? Ibu harus pintar masak. Itu naon? Karena selera laki-laki juara. Penuhi selera bapak supaya dia tidak memenuhi seleranya di tempat lain. Setuju? Kunaon bapak resep kasih neng itu masakanna euy Edun. Nah henteu ku pamajikan. Saya teh masa goreng jadi goreng. Ceplok nog harita mah geura euy cenah kitu ngadongeng ka babaturanna. Ceplok nog saya teh nyeplokkeun buka teh jarapah nu kaluar atuh was urang. Panas atuh bener cenah. Mending jeung si neng itu masakanna ngeunah. Ibu yang harus jago masak. Setuju Bu? Segala menu yang bapak suka ibu pelajari. Dan mulai sekarang Bu, kalau suami sudah umur 40 tahun, ibu mulai beli buku. Menu masakan sehat sudah harus mulai. Dan sederhana geuning pun bojo gitu. Saya punya penyakit diabetes. Sampai dokter melarang, "Kade, Ustad cenah. Ustad tidak boleh tebar pesona." Nah, giungnya ho. Diabetes gitu. Karena punya penyakit gula. Akhirnya istri saya memasakkan yang bagus. Akhirnya saya bebas masak, bebas makan di meja makan, bebas. Pan aya diabetes. Ulah eta kolesterol. Sakitu sok cara rangkeul teh. Hayo dicarek duwikeun ka suami teh. Hari urang dahar naon atuh. Lamotan piring aman. Kan rudet. Jadi udahlah. Ibu siap ya Bu ya masak baca-baca buku. Ibu harus jadi master chef terbaik karena selera suami sangat tinggi. Kenapa saya sebut selera suami sangat tinggi? Semua laki-laki cari istri pasti nu geulis. Setuju? Akang, muni gelis gitu boga pamajikan. Alhamdulillah. Tapi geuningan tadi ditanya ke urang Cilepeung, teu naon lah. Teu naon, nu penting gelis kan gitu ya.
lalaki tah, lalaki. Perempuan mending nu kasep, mending nu jelas. Perempuan menjelek selerana, mending nu jelas. Mending nu kasep teu beunghar, mending nu beunghar teu kasep. Alah, mending nu beunghar teu kasep. Kengken neuteupna kumaha pan meureun rudat ningali nu teu kasep, turuban ku kalender. Beres. Aduh, capek. Ya udah, kita kebut. Wal jannatu ardu samawati wal uidat lil muttaqin, diperuntukkan untuk orang takwa. Siapa orang takwa itu? Alladzina yunfiquna fis syarri wad dharra, mampu menafkahkan hartanya. Tos teu nganggap penting deui kana hartos. Kunaon? Ieu ranting mau bikin kantor pers istri? Iya, siap. Penghasilan saya bulan ini buat kantor. Beres. Bisa gitu? Turutan Utsman bin Affan. Aslina ieu mah, aslina. Turutan. Kenapa? Bulan ini penghasilan saya, karena saya masih ada tabungan buat makan. Kalem. Bulan ini 2 bulan penghasilan kita serahkan semuanya buat PC. Saya yakin selesai dan tidak mustahil kita akan dikayakan oleh Allah. Tek celi palurah aslina. Ulah orang lebar. Ya, dah. Mental berinfaknya tinggi. Tunjukkan kepada seluruh PC di seluruh Indonesia. Nih PC Persistri pang megahna atuh. 2 lantai tapi make lift. Oh, pan gaya tiket naik. Kunaon mending nganggo lift ceuk ketua PP teh. Nya da eusina nini kabeh. Nyalah teu naon. Kan itu meureun dan itu akan sangat bagus. Siap Bu membuktikan bahwa kantor PC kita paling indah? Oke lah, sing jelas ikrarna siap? Hai gitu. Ngiru. Kita mah siap ya Pak ya? Siap. Membela ibu-ibu betul? Ibu siap? Siap. Serius ya? Saya mau lepas kopiah. Rek dikurilingkeun. Ngan ulah aya warna lain iwal ti beureum. Rada berat. Udah, mulai sajalah membangun. Nah, al-ladina yunfiquna fis syarri wad dharra. Al-kadhiminal ghaidha, mampu mengendalikan amarah. Apakah sudah marah terus kita tahan atau sudah tidak ada marah? Marah ditahan tapi panyakiteun. Beledageun ari amak. Sudah tidak ada marah. Nih, saya punya teman 100 orang. Si 100 orang teman saya ini semuanya salah. Keheul teu? Keheul. Tinggalkeun ulah. Karena 100 orang ini saya belajar tentang 100 kesalahan. Setuju? Akhirnya saya tahu tentang 100 kesalahan. Akibatnya saya terhindar dari 100 kesalahan. Sempurna tuh. Nyatakan semua orang yang salah adalah guru yang mengingatkan kita untuk tidak salah. Setuju? Kantos nyeri hati. Pan pulang harus dengan hati yang sehat. Kantos nyeri hati. Jangan sakit hati lagi. Ibu, pernah ibu pergi ke dokter? Oke. Cek dokter teh, ibu TBC, disuntik 6 sasi. Dibayar tuh dokterna. Padahal geus ngabejaan ka urang TBC. Dibayar. Bayar. Dia sudah memberitahu kita sakit, setuju ya? Akhirnya kita bayar. Ibu pernah nyeri hati? Bayar tuh. Kudu nyeri. Nah, pan manehna geus ngabejaan yen hate urang teu cager. Bayar ulah. Harusnya kita bayar. Nuhun Neng, tos nyeri akang. Nuhun. Hatur nuhun. Ieu ongkosna. Terima kasih. Gara-gara ini saya tahu bahwa saya tidak sehat. Gara-gara ini saya tahu bahwa saya tidak pantas ke surga. Karena surga hanya untuk orang-orang yang hatinya sehat. Tah, tong aya nyeri hati deui komo urang tah sepuh ulah gampang kasinggung. Urang mah kasinggung tapi dah hiburan urang mah nya aki-aki incunya Kang nya. Eta nu namina incu juara. Gajleng kalau saya sedang lemes sumping incu langsung jag-jag sehat eta mah. Rawu sadayana wah canda ka tempat tidur bahekeun bala kecerakan heureuy jeung incu luar biasa kuat atuh langsung datang ninina leuleus deui urang. Incu bikin kuat, nini bikin leuleus tah. Sok ngaganggu bisa nini teh kan. Itu Al-kadhiminal ghaidha, sudah tidak ada marah lagi karena semua orang yang salah adalah guru yang membuat kita belajar, bukan untuk kita robah. Karena
Innaka la tahdi man ahbabta lakinallah yahdi may yasha. Kamu tidak bisa memberi hidayah, merubah seseorang meskipun dia sangat kamu cintai. Hanya Allah yang bisa merubahnya, kan itu. Terus al-afina anin nas, mampu memaafkan orang. Nggak usah rudat. Buat kita memaafkan itu sama dengan tos, tidak ada lagi kesalahan. Sudah tidak perlu lagi memaafkan, karena semua orang yang salah adalah guru dan tidak penting lagi untuk kita maafkan karena dia berjasa mengingatkan kita salah. Betul? Kepada siapa kita harus banyak memberi maaf? Halo? Kepada diri sendiri, karena kita sedang menggiring ruhani kita untuk menuju siksa. Betul? Maafkan, rubah. Terus caranya beristighfar, introspeksi, muhasabah. Aduh, abdi lepat ya, baik, saya akan berubah, beres. Ya. Seperti itu. Insya Allah Kang, dua sasi di kantor Persistri mau di dia. Ali, alun-alun lah juga. Nang beli we Masjid Agung tong kagok. Itu udah balaleunghar pan orang. Ya, siap memiliki mental kaya? Siapa yang memiliki mental kaya? Alladzi yanfikuna fisyarra wad-dharra. Saya siap penghasilan saya bulan ini untuk PC Persistri. 3 bulan lagi penghasilan saya yang bulan keempatnya untuk PC Persistri. Beres. Tek celi palurah moal sangsara orang insyaallah. Nah, ya itu. Jadi kita sudah tidak memaafkan lagi, ya. Caroge muli. Bu, upami bapak nuju tibra kulem. Bapak tibra kulem ya. Keur tibra-tibrana ibu lilir. Nami ibu teh Ratna. Tapi bapak ngalindurna Susi. Gugakeun ulah. Atau langsung gaplok. Ulah. Simbutan sing leres paminganggo AC narada tiiskeun tos. Keun cenah tibra. Atuh da saya teh ngalindur Susi pan urang Ratna. Tos teu kedah janten rudet. Boleh bapak ngimpi salingkuh? Ngimpi unggul? Boleh? Henteu salingkuh nama ngimpi mah. Menang. Tapi unggal rebo. Kenging. Perempuan mah kang ngimpi-ngimpi diatur. Awas ya mun ngimpi gitu. Padahal mah cek urang mah bebas we, bebas atunya hirup. Bu merdekakeun atuh bapak teh komotos di atas 50 tahun bapak geura ararameng. Ya. Ulah dicekek wae. Pan aya ibu-ibu bapak angkat teh langsung ditelepon. Bapak di mana? Jeung saha? Keur naon? Di kantor jeung babaturan keur gawe rek naon. Pan gitu. Eta ibu ngapain sih nanya-nanya gitu sama suami? Di mana? Keur naon? Jeung saha? Nanya. Eta mah bisi ayeuna naon we atuh Ustad kenging meureun naros mah. Kapun lanceuk ieu. Mun ayeuna naon kumaha? Kalem mun ayeuna naon aya polisi aya ambulan kalem we. Teu kudu urang nu riweuh ya. Kencarkeun bapak siap Bu ngencarkeun salaki. Supaya persatuan Islam teh bisa nyebar seluruh dunia. Pan ayeuna kunaon persatuan Islam? Ya siga nu kurung batokeun, betul? Kunaon? Suaminya kacekek oleh penjajahan tah. Ya merdekakan ya Bu ya. Siap Bu. Terus antep pirage kawin deui. Emang pun bojo pan miwarangnya nikah deui sim kuring naros ka pun bojo umi. Nah kenapa umi nyuruh bapak nikah lagi? Pak, pertanggungjawabannya berat Pak di akhirat. Kita dikumahakeun wae caroge teh. Pan pun keopatan mah moal capek teuing. Dikumahakeun wae caroge duka. Abdi mah Senin Salasa nu itu tuh nu Rebo Kemis nu itu nu Jumat Sabtu. Tuh itu nu Minggu. Cik pertanggungjawaban di akhirat mending nyalira mending raramean Bu. Halo. Tuh bisa ngejawab. Terus Pak, deh bapak geura nikah, geura nah bisi setruk gitu. Emang kunaon mun setruk? Mun setruk diurus keopatan pan, nu hiji ngurus, nu tilu piknik. Daripada orang ngaduk-dukan nu setruk saurang, bener tuh? Sok Bu, ngurus nu setruk mending nyalira mending raramean. Tengah jawab dia lah. Udah. Tapi sim kuring ge teu kersa nikah deui kunaon teu kersa. Saya takut pertanggungjawabannya berat. Dikumakeun wae istri nu kahiji, nu kadua, nu katilu pan beratnya tos we hiji. Dangdanan nu hiji teh nu aya di lucu-lucu beres. Udah, betul. Harita tah emut Umi
Ieu hadiah mobil kanggo pun bojo kasihan mobil. Ih si bapak meni bager ih meni si bapak greget pisan anjeunna teh. Bapak naon sih? Atau satu bapak anggo. Pun anak nu naras bapak meni bager ka umi mesen mobil. Hoream nganteur. Lain bager hoream nganteur. Sok nganteur ke pasar baru. Kok kalau yang lantai 7 bolak-balik orang dekat bitis kat cangkel gitu kan. Mending belanjengkeun mobilna encar we eta beres. Aman atuh. Kudu jadi riweuh. Nah, hadirin, itu mungkin saya penasaran dah kalau belum ada ikrar ini tentang PC. Karena terus terang ya, boleh nanti kalau sesekali untuk supaya kantor Persistri ini segera terwujud, ibu-ibu hayu ngaos di madrasah di Simkuring. Madrasahna di mana Ustaz? Cipeundeuy, Kabupaten Bandung Barat. Mun pamiti Cikalong Wetan ke arah Purwakarta ke arah Pleren. Ya, ke arah Pleren Bendungan, PLTA Cirata. Urang nyate di ditu satena sate marangi. Insyaallah dombana domba bikang. Kanggo bapak khusus, kanggo ibu domba jalu. Insyaallah. Iya aslina ieu mah sanes ajak Jawa. Ya ongkosnya ka ditu kunyalira pokoknya tuang gratis di ditu. Kenapa saya berani ngundang seperti itu? Karena selalu saja setiap kita menjamu tamu rezeki dari Allah teh datang murudul. Aslina. Dan tidak pernah Allah ingkar la yukhliful mi'ad. Allah tidak mengingkari janjinya, setiap sedekah akan dibalas kali 10. Eta teh kalau sedekahnya lillah dan itu benar. Benar itu teh. Sok, sekarang saya minta ikrar dulu. Kebayang tuh Bu, saya mulai bikin madrasah dari membeli tanah. Terus saya ngabangun, bikin masjid, kelas. Terus gitu. Aina ngagaji guru. Saha sih jalmi nu ngagaduhan penghasilan kersa ngaluarkeun artos 50 juta saha sih gratis. Aya teu? Aya. Dicobian ku Simkuring dan digantian lagi ku Allah berlipat-lipat. Asli. Teu hariwang teu melang. 50 juta sasasi teh da siga nu ageng geus dibagikeun mah beak teh. Aslina. Betul. Sok Bu. Sok saha nu bade ngawitan, Cung. Bulan ieu nu abdi lah penghasilan tah. Bulan ieu abdi oge, terus bulan ieu sadayana beres. Fondasi dan naik ka luhur. Pokoknya perasaan kalau kita merasa bahwa kita ini warga atau keluarga Persistri sigana doraka lah. Doraka teh sih ngantep kantorna. Halo. Bapak upami Persistri tergadung ngantor terus istri Bapak ngantor di mana wae kersa? Mama di mana kantor nu mana we mau beja-beja kersa? Pan rudat meureun. Matak sing jelas lahnya. Siap ya Bu ya? Insyaallah di Cimahi oge ayeuna bade ngadamel aya kantor PD ya Cimahi juga beberapa masjid sedang direnovasi. Caranya begitu juga sama insyaallah. Dikeprak-keprak sudah dimulai dari saku kita. Tapi meureun Ustaz di madrasah ada bantuan dari pemerintah ditolak. Nurutan Al Ustaz Abdurrahman Allah yarham. Saya tidak menerima bantuan dari luar. Saya kusorangan. Engke kumaha mun bapak maot nyonggo saya urang mau mikir meureun maot mah. Kalau saya meninggal masih mikiran madrasah? Oh aku mah nu hirup rek bubar-bubar kumaha dinya urang mah ka surga. Dan istri satu itu yeuh untungna kabayang. Istri satu, nafkah habis sama istri, kebayang tuh. Dudi, siap-siap, malaikat. Aya naon kat? KCS malaikat. Pamajikan, hiji. Weh, sabar, pamajikan hiji. Teu payu ngan. Rudat lah. Geus kitu kene meureun. Udah. Ari harta, beak kusaha pamajikan. Dun, geus kana beus patas tuh, langsung surga. Kan beres. Ari kamari harta kan kamari disumbangkeun ka PC Persis. Oh ya siap geus surga karena beus langsung di tengah jalan tepang sarang pun bojo. Jadi nafkah ke istri mah bro tos ngan ulah bro-broan. Bro sini bro ulah. Bro ngan ulah bro-broan. Pasti kana ka bojo tos engke di jalan sajeroneng urang ngageuleuh ka surga teh kana beus patas tah. Aya pun bojo tepang di jalan. Umi keur naon can ka surga, acan keur naon? Ieu LPJ cenah laporan pertanggungjawaban. Apa kata saya? Hakan. Iya. Beres eta. Geus urang mah tenang, Pak. Ka surga lah pokona mah, ya. Geus da teu mungkin atuh ngahajang ngaos teu ka surga, teu mungkin itu.
Bahagia sekali Bu. Siap ya Bu ya? Sekali deh ya. Tahun 2023 akhir kantor PC Persistri sudah berdiri dan sudah beroperasi. Siap? Ibu-ibu, bapak-bapak jempe. Siap? Insya Allah udah pasti Allah ngijinan tuh mungkin tuh. Tuh mungkin Allah tuh ngijinan. Sekali dia khusus ibu-ibu. Siap? Akhir 2023 kantor PC Persis sudah beroperasi dan mega. Siap? Ayo kieu bisa lah, bisa ikrar aja dalam diri sendiri, bikin beli buku sendiri, tulis 250.000 bulan Februari PC Persistri, bulan Februari 250.000, sakedik meureun 250.000 tiap bulan, 10 bulan saja 250.000 kali 10 2,5 juta per kepala, bukan per kakak. Lucu, per kakak sama per kepala. Ari nu ka surga keluarga atau masing-masing? Masing-masing. Mama sodako, nya papa oge nya atuh. Ulah geus diwakilan ku mama nya, kalem diwakilan ku mama ka surga nage diwakilan ku mama. Setuju? Janganlah, sudah masing-masing saja. Bapak jangan kena-kena ikan Persistri terus orang ngantep, jangan. Saya juga bikin madrasah punten di sana, bukan buat anak saya. Anak orang banyak itu. Jeung alhamdulillah alumni teh teu nganuhunkeun, Pak. Asli. Hiji waktu saya ketemu kan papasan tadi dengan alumni lagi jalan. Tuh alumni. Ngalewas we. Ya, si eta. Eta naon sih? Dan nganuhunkeun Allah beres we. Dan saya tidak ada ucapan terima kasih dari alumni parantos 1.600 orang. Terus tos anu jantan tentara di Kalimantan Utara jaga perbatasan sama di Irian sudah ada. Lu pegawai negeri na terseur, jantan mau balik na aya. Bahagia tuh sih, harapannya ada satu saja. Mudah-mudahan dari sekian banyak santri dan alumni, suatu saat meninggal, satu aja di antara mereka berdoa dan diijabah. Ya Allah, ampuni Ustadz Dudi, jantankeun Ustadz Dudi ahli surga tanpa hisab. Terus amin, diijabah, beres deh. Beres, teu kudu rudet. Puluh juta artos keluar, asal jelas ke surga aman. Gitu. Ya, siap bu ke surga? Gerak sodakohna bisi kabujeng maot. Sok we pokokna mah tengah dukung maot ah. Berat. Ada mun teu maot bahaya sok. Mun teu maot jalan-jalan pinuh ku aki-aki nini teu. Macet atuh. Ya, sok sing mararawat ah. Sampai kita pulang kepada Allah dengan hati yang sehat. Yang terakhir, dan kita dipanggil oleh Allah dengan kalimat ya Tuhan nafsul mutmainnah, wahai jiwa yang tentram, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, pulanglah kepada Allah dalam keadaan Allah ridho, karena kita ridho diatur oleh Allah. Ridho diatur oleh Allah. Ridho caroge nu ieu, ridho bojo nu ieu, hayang nama ganti sistat ya, ridho we lah. Ya sudah, kalau sudah ridho beres, Allah ridho ke orang. Wadkhuli fi ibadi, masuklah ke dalam kelompok hambaku. Siapa teman kita di padang mahsyar? Teman kita di padang mahsyar adalah teman terakhir kita di dunia. Kalau teman terakhir kita amburadul, dia padang mahsyar seperti itu. Kalau teman-teman terakhir kita saroleh, insya Allah di padang mahsyar. Kabayang tuh teman terakhir kita ahli sodakoh, nu setiap hari datang ke sini hanya untuk setor buat pembangunan PC. Terus nanti di padang mahsyar ngarariung mah. Si PC juga can beureun beres tah. Indah beureun tah. Wadkhuli fi ibadi, yang luar biasa, wadkhuli jannati. Wanita yang taat, menjaga kehormatannya, saum, salat, masuk surga dari pintu manapun, ya kan? Tapi khusus yang mutmainnah ini, yang tumakninah, yang ya Tuhan nafsul mutmainnah, yang mutmainnah ini masuk surganya seperti apa? Dipersilahkan wadkhuli jannati dengan karpet hijau, mangga linggih. Mending dipersilahkan, mending bebas. Mending dipersilahkan, terhormat ya. Terus sakitu rupi dan kapihatur tos lungse da kamera lagi geus panaseun tuh. Itu ya, mudah-mudahan bermanfaat Bu. Ibu siap cantik di ruang tamu? Cantik di ruang makan? Oke. Cantik di tempat istirahat? Oke. Sampai Bapak teh terus rindu kepada ibu dan ibu sakinah.
Tahu yang disebut istri sakinah apa artinya? Maskanah ini rumah. Maskanah itu rumah. Ari sakinah pangbalikan. Kunaon ceng geus balik deui. Sono pamajikan ngobrol di dia. Teu. Pamajikan orang cihuy gitu. Selalu panggilan indah untuk istri tercinta kan gitu. Seperti itu, ya. Sing damai rumah tangga kita supaya rumah tangga kita akur, terus urusan artos maserahkeun ka PC. Ya. Nya teu kudu urang riweuh lah. Dan insyaallah PC ge tanggung jawab mun aya jamaah nu kalaparan, betul ya? Insyaallah kita tanggung jawab loh. Kalau ada jamaah kelaparan tanggung jawab kita semua. Tidak boleh ada yang kelaparan di antara kita. Ada jamaah yang tidak menyekolahkan anak PC, tanggung jawab tuh. Tanggung jawab. Kita tanggung jawab nggak kudu riweuh. Tapi kita kompak tentunya. Aya rezeki berbagi, tidak ada rezeki kita dibagikan itu. Sigana asiknya mun berbagi gitu, ha? Wah, geus juara lah. Ari ti PC didinya PC Balai Endah cenah. Kumaha ayeuna kondisina? Didinya mah dokter hungkul. Kunaon? Berisaan sarakolanan. Diaturna ku PC jagoan. Tuh kan hebat meureun. Nah itu sakitu rupina hapunten pilihan itu pernah punten pisan dia ada yang tersinggung atau apa saja. Hiburan lah da jam sakitu mah raosna teh heuai. Mudah-mudahan Allah ridho ka urang sadayana. Hapunten pilihan itu pernah ditutup kedua robana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Ya, jangan dulu bubar sebelum membawa acara nutup itu saja. Aku qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.